Rasul melakukan fungsi seluruh semoga bersalam dan aliran salam nama itu kalau melakukan fungsi seluruh kesejaran maksud saya dirikan itu bapak baras ibu malawun kurang sebulan salam sulam terus ibu sebulan salam sulam ini doa berdoa doa kalos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi anwa'in 'abdatil ihsan wa faddalna 'ala sa'iri khalqi bi ta'allumil 'ilmi wal bayan. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله حبيبه وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى كل سائر النبي وعلى كل وسائر الشريف wa'alamu saya kalimat anu pantes terus kurang diucapkan dina wengi anu hidup putra barokah ieu amin ti ayeuna kalimat puja dengan puji ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sudah tentang biasa penari kami membuka acara orang sangatku Allah Maha Kuasa nyatakan Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau jadi panggiasati tinggal tadi ngaji Inawangi anu ayeuna piwai pamogising jantan pamatri dina hati urang sanyakeun kasat ilahi Allah Maha Suci nyatana Allah Rabbul Izzati. Pada rasa syukur urang tembokkeun kasat Allah kalau parantos makali orang sadayana kami makan makan anu luar biasa utamina nikmat dipapari iman sinar Islam bisa dibilang eta Allah Subhanahu wa ta'ala parantos makali orang sadayana kami makan anu sami kekalintang luar biasana nyatana nikmat dipapari sehat sareng waktu anu luang. Kesana di luar ayeuna ieu majelis seueur anu hoyong sami cari tempat di ieu majelis tapi kondisina untuk ayeuna kurang sehat. Kesana di kami ayeuna jamaah anu hoyong sami tempat jeung urang dina ieu di majelis anu mulia ieu tetapi anjeunna waktu narubah ayat-ayat sempat kanggo angkat kalian majelis. Maka alhamdulillah nikmat-nikmat eta urang sadayana biasa ngalengkahkeun dua daftar sampai urang cari di majelis pamogi langkah demi langkah para sepuh sadayana biasa rugi ayeuna kalian majelis sing jadi kita kalau sadaya salah sareng dosa urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wa ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Sahabat Rasul nikmat ibu bapak Allah Subhanahu wa ta'ala kalam terus mengumpulkan orang sadayana. Lamun we ayeuna di ayeuna ucapkeun sadaya nikmat parantos dikasihkeun oleh orang sadayana. Sahabatina lautan dijadikan tintana katakan wae alam dunia dijadikan penata mual pernah habis kanggo mencatat semua nikmat yang Allah berikan kepada kita semua.
Pemugi wasilah orang ayeuna tiasa angkat ka ieu majlis Allah Subhanahu wa taala sing senantiasa nyerikeun urang sareana hamba-hamba nu senantiasa mensyukuri karena sadaya nikmat anu parantos dipaparin ka urang sareana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat sinar salam kepada Allah yang senantiasa limpahkan kemudian orang sareana kersana Habib Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kepada ulama kita, kepada mulia yang beribadah, kepada sahabatnya, kepada tabi'in pelaku tabi'in, malam-malam bagi orang saleh salam mengucapkan umatnya, khusus orang saleh mampai dari besar di majlis, pemuja Allah yang jadi kekurang salehnya, bagaimana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anu ini adalah syafaat berhusna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin bersama pengatur waktu penata acara anu bersihnya dihormat perlu dimuliakan Gusti Allah. Ibu bapak hakikatna arti ayat di majlis atas izin Allah. Wasilah ulama di ayeuna kasepuhan kamu sekalian sampai ada silaturahmi yang kurang abdi tanggung lengkap dari majlis niat nama ibu bapak abdi itu yang ngirim tahu ayo mayang-mayang ayo di orang payu maka dengan kesempatan dia si majlis sejak aku silaturahmi itu bapak silaturahmi anu disandarkan ke si abdi pemugi sing biasa sapabodos sareng anu diunggulkeun kudu dengan orang sadayana sing sahajalmi sallallahu alaihi wasallam anu hoyong diluaskeun rizkina hoyong ayeuna dipanjangkeun yuswana kalana silaturahimah maka sambungkeun tali silaturahmina pemugi silaturahmi anu disandarkeun ku simati sing biasa sapabodos sareng anu diunggulkeun kudu dengan orang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu kakurangna paminten dina baraga silaturahminya sing abdi sedang nepangkeun ibu bapak kasepuhan sadayana sing abdi 40 tahun kapangker tatkala boga lahir ka alam dunia melonjarkan sepuh sing abdi masihan nami teh saya upami ayeuna ucapan abdi kawin nasi galuh Lulukna manggil kami tadi dinten teng. Tapi kami disuka suri ibu kalau besar suka suri nanti lepas ketuan. Upami ayuna masuk ayuna main bak informa catat Pancasila abdi disari mulia kalau besar ayuna biasa berangkat kaya majlis hakikat atas izin Allah wasilahna ulama kita setuan Ustaz Yasi anu parantos mapari waktu di dalam dia kasih mafi para sepuh ini sepuh sadayana anu biasa disabarakan di bina pengirangan karena rasa hormat si mafi anu si mafi sami di doa matur dimuliakan Gusti Allah dina nembe Lepas lima ngawingakeun salah sarios ayat perkawis nikmat ada nabi rizki kalau Allah pasikeun ka urang sadayana tatkala urang ayeuna kumaha hidup di alam dunia. Terkadang ibu bapak sepuh sadayana tatkala berbicara masalah rizki maka pemikiran kita hanya terfokus dan terpaku kepada hal materi saja. Serta menjadi mengingatkan Allah, hari rizki dipastikan Allah kaulah terima. Namun ayat-ayat ia lisan menyebutkan semua rizki yang telah Allah berikan, walau pernah ayat anggesnya, saya mengucapkan ayat sadaya rizki dipastikan kaulah. Upami ayeuna larukan dijadikan tintana, kadang-kadang raja larukan yang dijadikan penada, yang pernah halus nuliskan rizki,
anu karantos Allah pasikeun ka urang sadayana. Tinggalkan ibu, bapak, sepuh sadayana, urang ayeuna terbangun dari tidur. Ibu tatkala terbangun dari tidur, mengucapkan ayeuna doa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Eta sebagai bentuk rasa syukur urang Allah Subhanahu wa taala masih kene ayeuna dipapari Yosua ku Allah, masih dipertansikeun jatah usia ku Allah. Eta teh rezeki. Kusabab saja di ayeuna jami tatkala ayeuna ulun tina ayeuna tidur malamna udah ayeuna biasa muliakeun. Maka rezeki urang tatkala urang terbangun dari tidur masih kene ayeuna dipercaya ku Allah diberikan jatah usia. Ibu ayeuna tatkala terbangun dari tidur terus ngarewet ka sisi ternyata masih kene aya wajah salaki urang eta rezeki. Begitu datang ayeuna waktu pagi anu disalaki nikah leseur nikah kumupah nikah masak dan lain sebagainya eta rezeki ibu. Berarti menjadi salaki masih kene ngaku ka urang sebagai ayeuna istrina. Dalam hal ini akan batur berarti istri aku urang jadi pamajikan aku. Tatkala ayeuna datang waktu duha, urang bisa melaksanakan ibadah duha, cepat turun jelang ayeuna mata, ari salat duha bisa ngagampangkeun rezeki, bisa meluaskeun rezeki, sok kumaha ibu mun ngalaksanakeun ibadah duha da oge eta teh rezeki. Kusabab sadayana jalmi biasa ngalaksanakeun ibadah salat duha. Maka tatkala urang bisa ngalaksanakeun ibadah salat duha eta teh mangrupikeun rezeki Allah ka urang sadaya. Terus sakit kita kurang begitu ayeuna urang ayeuna tertidur kembali bahkan tidur itu sendiri merupakan rezeki yang Allah berikan kepada kita. Maka tatkala berbicara rezeki ini, rezeki Allah itu luas, luar biasa kita, luar biasa kami. Alhamdulillah, orang sadayana yang sanokan dia majlis yang tawisna orang masuk ke nikmat alam konspirasi itu Allah yang sanokan dia majlis diampuh kenikmatan dibasikan Allah karena jalan kalau dikali Allah Subhanahu wa taala. Ibu tatkala ibu nambe ibu ini dari angkat dari majlis sampai dunia. Kaya angkat kaya manis Allah parantos hampura sadaya ayeuna dosa ibu sadayana. Ibu ayeuna ngarangkahkeun dua dampana, bapak ngarangkahkeun dua dampal sampeana sepanjang jalan anu kaliwatan budaka sabaraha saburi anu lima eta dengan istighfar mohon ampunan ka urang sadaya anu angkat kaya manis kalu. Jalan anu kaliwatan urang bakal aya jadi saksi bahkan sendal jepit kalau jalan keserangan Amerika yang mengangkat kajian majlis bakal jadi saksi pada menjadi poin kiamat kalau ulang saya hatta lahidan bil zahri maka sallallahu alaihi wasallam sambil bilangan dan mulai dilakukan dimulai kelas 1 menuju ke kelas tahun tentang segala menuntut istighfar kepada orang-orang yang senantiasa melangkahkan kedua kakinya untuk mencari ilmunya Allah. Kita carikan ilmu majlis. Dan kalau aina siapapun kalau aina maulah sahabat menyiapkan gurunya, aina ngerti di dunia ilmu majlis. Kita langsung dari Lampung saya ibadah melaksanakan ibadah sholat sunat 100 sholat. Kampus ibu melaksanakan ibadah 100 sholat. Sama-sama 100 rakaat dengan kata tarawih kalau jumlah 20 ditambah witir itu kadang 150 waktu. Ada minggu lagi di sana yang lama saya pak saya terasa cepat. Karena minggu kedua aku atau aku tidak sholat tarawih. Yang kali yang terjadi maka tarawih kan jadi nama jadi tarawih. Maka itu tatkala ibu cari ilmu majlis, ngerti naon anu ilmunya kumpulkan dulu, eta masih kene sae ibadah ayeuna salat sunat
mi'ata raka'atin tatawwan. Tibakan sholat sunat 100 rakaat kalian terjangkau terus menerus. Bahkan tidak sama kita berada di kitab Tafsirul Qur'an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan man ta'allama baban minal ilmi, sing sahaja mau mempelajari satu bab tentang ilmu, ya'mal bi amla ya'mal, diamalkan apa nanti diamalkan, afdalun kana minas sholati al-baraka'atin tatawwan. Maksudnya yang lebih baik dibanding 1000 sholat rakaat kalau dikerjakan berturut-turut. Bapak akhirnya diajar sama di sekolah, di majlis ilmu, diajar tentang wudu. Tengok kata Nabi akhirnya tanpa sengaja berkomodi sengaja. Kenapa aku masih mengaku saya kok membina aku? Maka ibu kalau pembicaraan yang tentang bab ilmu, hampir tidak akhirnya setiap pembicara tidak mengkotimahna sok mengingatkan salah serius video Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamis fihi ilman sahalallahu tariqan ilal jannah. Sing sahaja anu ayeuna ngaringankeun langkahna untuk mencari ilmunya Allah, maka Allah akan berbulan jalan untuk menuju ke surga Allah. Kata-kata ayeuna tidak Rasul sebagai motivasi kalau orang supaya orang mulai ayat wasunat tatkala mengenai ilmu agama. Kalau ada pertanyaan, nah aku ilmu tahu, aku pernah dipilih. Umat hukumna nuntutnya ka ilmu jeung saha anu ayeuna diwajibkeun nuntut kana eta ilmu. Maka eta ayeuna saluran pertaosan diwaler tina ayeuna sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis anu parantos ka masyhur anu parasepuh salehna tos pada uliya. Talabul ilmi ari bilalik ilmu. Para ulama sepakat ibu bapak kemanaan karena ayat lapan ilmu dinagi hadis yaitu ilmu syar'iyyah, ilmu agama. Ilmu agama pari itu pun eta wajib hukumna ala kulli muslimin kasatian jalwa muslim. Ibu bapak ngaku agama Islam maka datang ayat hukum pada ayeuna menuntut ilmu agama. Tinggalkan ayeuna orang baik, begitu ka ayeuna urang ayeuna menuntut ayeuna usia. Sak ayeuna umur urang sadayana, urang ayeuna datang hukum tetapi tidak kalau ayeuna menuntut ilmu agama, tinggalkan urang urang ayeuna amburnya, begitu ka ayeuna tutup usia urang ayeuna kedah. Mulai karena agama Allah. Pada sebelum sadayana dikisahkan di tempat yaitu di kota Damaskus. Pembangunan kabupaten Madrasah Rasul Syam, ayo nama jalan di kota Suriah. Di Damaskus ada satu pemakaman umum namanya pemakaman Jahdah. Ilaharna usaha ieu namina pemakaman umum nya saha biasa dikuruskeun di eta pemakaman. Seueur anu dimakamkeun di eta pemakaman para ulama, para aulia, para pejabat bahkan orang-orang biasa sadayana dimakamkeun di eta pemakaman umum Jahdah. Jeung parantos ilaha pamintennya termasuk ayeuna di urang tatkala ayeuna di satu pemakaman sok aya anu disebut ayeuna hujan. Sami halna dina ayeuna eta pemakaman
eta pemakaman dahlah ayat kuncen. Dina hiji waktu saya kuncen kalongkapan hiji istri, ya hiji istri nyarios kaita kuncen mengadamel ayeuna yang kubur kusabab ayah anggota keluarga Habib anu ngancungkeun. Maka kusabab ayeuna eta aya permintaan keluarga yang kuncen ke ayeuna pamilih anjeunna dan ayeuna kubur tabuh seseorang anu ayeuna wafat pada waktu itu. Singkat cerita, begitu ayeuna terpatos lagi, si istri ternyata benar dongkak dengan iringan ayeuna zanazah, sesuai penolongan berikut, tetapi kita terus dongkak pada pemakaman dahlah. Sekarang ayah si kuncen, ini ayeuna karena proses pada pemakaman lagi. Pembawa ayeuna ilang anak misalnya, terkala ayeuna luruskeun ayeuna zanazah, sok aya anu dikaitkan yang kubur kanggo nampi eta bayi. Biasana buahan akan di luar. Ia kuncen ini nampi eta zanazah anjeunna kirim kana eta yang kubur kanggo nampi eta zanazah kanggo diperutkeun di eta ayeuna pemakaman. Begitu ayeuna katambi ia kuncen begitu disaring ngelongkeun kana eta yang kubur ia kuncen pak dipasihan dina Allah Subhanahu wa taala kajian anu luar biasa membuat sangat bersyukur ayeuna ieu si kuncen. Paninggalna eta kuncen anjeunna saleh yang kubur. Tapi aya di hiji tamah anu bener-bener kasida endahna. Anu can pernah ia kuncen ningali tamah anu sakumaha endahna di alam dunia. Nyaeta walaupun dunia di jannah. Salah satu surga. Salah satu taman di antara taman-taman surga Allah. Asal ayeuna beres kakagetna, ieu ayeuna kuncen tinggal aya hiji cermin anu aset luar biasa, ngaleng-goreng jeung paribasana menaiki kuda dan menghampiri kepada itu jenazah dan kemudian eta dimandikan di sana orang anu berkuda tadi. Kaget soal kasih kuncen pingsan. Dia tahu yang kubur. Utama mereka kuncen pingsan ya akan dinaikkan ke luhur. Proses pemakaman diteruskan begitu beres yang ayeuna isi kuncen nyarita anjeunna pembet bintang yang kubur teh dina izin kejadian dari dijatuh anjeunna tinggal ayeuna jalmi kalau nyacak kana eta mati. Cek ayeuna saraya anu hadir di eta pemakaman isi kuncen teh sedang berhalusinasi. Gerhana jadi detik pas besar eta kuncen. Singkat cerita ibu bapak selang ayeuna sababaraha lamina ieu si kuncen kalau kapan deui ku istri anu ayeuna kangtos ayeuna nyuhunkeun dipangadamelkeun agali kubur. Ieu si ibu dongkap deui ka eta kuncen pakuncen pangadamelkeun deui ayeuna liang kubur kusabab aya anggota keluarga Nabi anu ngampungkeun. Seperti biasa, aku selalu harus jadi tugasnya yang kuncen ayeuna ngagali kubur di kaberesna. Singkat cerita, kita ingin ayeuna zanazah dongkap kuncen ngiring ayeuna karena proses kita pemakaman anjeunna ngiring lebet kali dari kubur. Ternyata Pak, proses anu ayeuna pertama ada jadian anjeunna terulang untuk kedua kalinya. Anjeunna diperlihatkan oleh Allah sebuah agama yang begitu luar biasa indahnya dan ternyata setelah jenazah dibawa kembali oleh orang yang mati di kuda. Tapi itu kalau lima berkisah atas pengalaman anjeunna apa itu bisa. Begitu beres proses pemakamannya dia dikuncen kalongkapan kaisa istri prasnanya ibu saha anu ieu kalongan pulkeun maka isi ibu kawalar anu dipayun dan pulkeun eta putra abi anjeunna nutur monok di pesantren tetapi Allah ayeuna cabut ayeuna nyawana dipunduk ku Allah disaekeun rezekina
Ulang kejati mulai kasar mau pinami adalah kita orang kali hati anu nomor 2 menuju pondok ibadah. Tak anu nomor 3 kita rakatlah. Salami ulunna kita rakatlah anu kena berusaha dipakai ayeuna segala hasil usahanya kebiayaan untuk dikabina pondok di pesantren. Maka nangis keluarga saya kita ternyata luar biasa. Kamu bagian ayeuna orang-orang yang menuntut ilmu agama. Maka ibu, bapak, para sepuh sadayana, sareng babina harus anu ngagaduhan urang kali anu saleh Allah salehah. Maka ayeuna tempatkeun menjadi urang kaluhur di tempat perjalanan orang-orang saleh yang tadi pasang di pasar. Ucapkan ibu, tasawwur barang dihabli minas sholihin. Ya Allah kasihan hati sudah putih Allah soleh-solehah. Tapi mudah dihantar hanya gaul salih pasriwan. Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah kasihan hati turun-turun Allah soleh-solehah. Tapi tidak dihantar bodoh karena ilmu agama. Rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, kasihan hati kurang kali harus soleh-solehah. Tapi bukan ayeuna jadi ajarku karena ilmu agama. Maka ibu, sorina kitab Sabina diulingakeun wa yahibu ala al-abai wal ummahati wa yahibukunna. Kalau jadi indung jeung jadi bapak, ari wajib ka indung teh ibu sanes musafir landung kalahir jeung ayeuna muswa hukum. Kewajiban bapak sanes musafir kayuga nalapakahan hukum. Tetapi wajib hukumna ke orang sadayana selaku orang tua ayat Allah maula duhus salah wa ta'ala wa bayah. Dina kitab Sabina diulingakeun. Bisa ayat jadi budak-budak karena sholat akhir jawab kurang. Bisa ada budak-budak ayat baca Al-Quran tahu jawab kurang. Bisa ada budak-budak kan ayat dan belajar dulu tahu jawab kurang. Maka ayat kesempatan tatkala ayat orang biasa akan ke majelis ilmu. Maka hati kesempatan kita saja ayat orang sadayana di pondok kawasan. Usaha-usaha bangsa sampai karena orang sadayana hidup di alam hidupnya mencampur langsung sesuatu saja datang sesuatu. Maka ibu masih dengan sumber kalau ayah angkat ke majelis manfaat. Usaha bapaknya besar lebih jauh kalau akan ke majelis tapi terbiasa angkat lagi. Usaha bapaknya lupa urusan anak. Usaha bapaknya kesehatan anak terbiasa. Takaran itu masih banyak ayah biasa melaksanakan ayah ibadah sedekah laksanakan. Saat ayah orang sadayana dipersempit rezeki Allah yang biasa untuk bersedekah. Itu bapak biasa kamu berjamaah maka laksanakan. Saya orang ayahnya disolatkan ayah sadayana bila-bila dia majelis. Para sepuh sadayana Dina ayatnya tidak Rasulullah SAW ini bahwa kewajiban orang sadayana yang pun pengen yang akan mati dinamikan orang kubran dari tanah dunia tujuh kaitan nyawa lepas tidak ada. Para sepuh sadayana saat itu kita biasa kami atur kapal sekadar perjalanan dalamnya atau turun rumah Allah sendiri atau kan anak suruh berbeda pada visi dengan penyampaian anak yang diceritakan bermakna. Sadaya saya solusi kami kalau harus banyak mengurusi keberahmatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dapat itu kamu doa dalam perinapan si Nabi. Kamu bersepuh sadaya keberahmatan lalu mengaturkan kepada sadaya penempatan kamu doa si Nabi. Beberapa orang kasih mana sering tak sedekahnya. Kalau para peserta suruh berjaya pengawasan bahwa di sini jadi wasilah. Orang sadar dan aku Allah Subhanahu wa Ta'ala dan hamba-hamba yang senantiasa bersyukur karena nikmatnya karena bersyukur karena nikmatnya atas segala Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala kalau berlipat ganda pahalanya
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'. Allahumma inna awladana wa dhurriyyatana min ahli al-'ilmi wal khair. Wa la taj'alna waliyahum min ahli as-su'i wa ahli al-khair. اللهم اجعل اولادنا الصالحين حافظين للقران وبارك حياتهم في الدنيا والاخره. اللهم اجعل اولادنا الصالحين عالمين ناجحين ناطقين للعباد برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والعفو منكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.